Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Kula mah ingat anu buta teh bae. Anu buta ditanya, "Pak, aya negara kira-kira bagus apa henteu presiden negara raja bagus." Sianya bagus buta ongkoh. Embe kula susuna kula deui. Embe, oh jadi subur susuna. Aya nu di imah. Kula loba omong. Siapa tanya teh jeung nu di imah teh kan. Oh hubunganana jeung nu di imah mah tam. Embe kula susuna subur, awakna lalintuh, sapi kula gitu kene, sanajan kula teu neuleuh, tetapi ieu suburna lain lalagaan. Oh, jadi berarti presidenna ieu adil. Lantaran hewan mengakui karena keadilanana hingga nyana ngeunah dahar ngeunah nginum hingga susuna buara rengkak. Mantak dipuri beus aya nu bengkak susu. Eta mah digali meureun. Gara-gara sampai keleutik jadi kos kieu. Bareres ya. Ai kadege tante ieu kaduar we tah. Asa bodoh lah. Masya Allah. Nah, menang 2 tahun maut presiden. Nyana makan di lembur di carita di Arab. Mak carita di kawasan Arab. Nyana kan di lembur teh nyawan, nyana teh nyawan presiden maut informasi teh nyawan raja maut teh nyawan. Kabelah dia nakuru embe nakuru cai susuna eueuhan otomatis asal kuru ya cai susuna seti perajeng rasa lain deui kamari mah lazat ngeunah kok kuari mah jadi kieu ditanya deui Pak ya presiden raja urang geus ganti tancan hari rarasaan mangan kula mapan tepung gudenya jeung tepung gudele itu nyaho ganti jeung teu mangan rarasaan mah ganti kok bisa rarasaan tina naon teh perasaan tina embe kula kuru akibatna tina embe kuru cai susuna ge atuh karuru lah lamun diperes teh geus caian cenah teh boro-boro jang keluarga yang kula ge kurang. Doh bener. Iya raja urang geus ganti. Kira-kira raja na ieu adil apa henteu? Kok bisa nyaho teh adil? Tina embe. Jadi lamun raja adil embe subur cai susu subur. Raja teu adil jang dirina sorangan embe kuru. Eta kan dalil teh di kitab eta. Sama dongeng di kitab tam. Hampir sababaraha kitab sufi aya dongeng eta. Nah tinggal ku hari ku urang teu kudu nyaritakeun jujur jeung adilna raja teu kudu waun teu urang maka presiden urang kasalaman teu pernah urang mah tuh ja paling ngeuneuh di televisi nage hajuna renyak-renyak keur manyana naletik televisi renyak atuh begitu kadeulean bae pantang presiden nah teu jauh urang mah nyana urang mana nyana sakolana di mana ngan muncul bae jadi presiden teu kudu ditanyakeun jujur jeung adilna ieu bae perekonomian perpolitikan jeung hewan urang nah hewan urang tah subur apa henteu tinggal gitu bae sebab menyatu alam jeung pamimpin baik di negara maupun agama. Imam Syafi'i aya anu siasat di zaman peperangan. Zaman peperangan teh urang pan kiai-kiai nu dibunuhan ku Belanda. Anu bisaan mapan siasat cara itu teh kok di Bandung. Kita ngahalalkeun minuman teh. Minuman kita dihalalkeun. Kiai, siapa yang mengharamkan minuman keras akan dibunuh. Ayo, hiji-hiji pan ge. Halal apa enggak? Halal apa haram ini? Haram. Cek dia, bunuh cek. Kiai, minuman ini halal apa haram?
Kiai kan embung nyebutkeun halal tetep kajen paeh lah jihad fisabilillah haram cegeh tembakan sabaraha puluh kiai di Bandung harita pas eta Qadi Husein di Bandung kiai ini minuman keras halal apa haram ya ini halal jago apa halal ini silakan aja baru ini ada kiai yang menghalalkan makanya minuman-minuman kayak gini namanya halal silakan ngapa eta kan make taktik ngaranna ayo halal teh cacat tercela ai halal jeung halal beda saeutik mantak nyana dipeluk ini baru kiai kita eta ngaranna make taktik ngaranna nu kitu anu balik ka ieu mah kiai ngahalalkeun san ngahalalkeun aku kami kadenge kabehan jadi pandi saksi ya ceuli siang ngadenge naon aing jadi halal korek sia ceuli siang ya itu tadi kiai ngahalalkeun tanyakeun ka sajana kiai tadi ngahalalkeun subuh ceuli siang ngadenge ngan beda saeutik halal ta eta eta ngaranna make taktik halal jeung halal aman nya bu dipanggil ku Belanda ka dibere susu hambalai ini kiai kita atuh nyana nginum susu pamajikan nginum susu nyana menya susu etanya susu itu masyarakat dibere ku jana aya terus tenang jangan eta ngaranna siasa loba gua ari nu dakwah ke gereja di zaman Semarupil Kurgi Kutubul Aulia dakwah di gereja zaman kamari Gus Dur emang teu dakwah di gereja di kelenteng dakwah lain sasup-asupna ka kelenteng lain sasup-asupna ka gereja sabaraha kardinal nu asup Islam sabaraha tokoh Kristen nu asup Islam sabaraha kitu kafir nu asup Islam akibat dakwah na Gus Dur atunya nama lihai bahasa naon bae bisa jadi kukumaha ge atuh aya di nyana sebab geus aya ma'rifatan di jerona geus tenang-tenang wae nyana mah urang ulah katuturuti aya can bisa mah waga ulah katuturuti lain bieu urang bae nyana mah nyana bagianna kositi tanda kewalianana kuari teu eureun-eureun nu zarah dina kitab Maimuniyah deuleu bae jelema mah sabada maot namun sabada maotna engkeuy-engkeuyan jelema zarah berarti min jumlati waliyin min auliyaillah dia kuburan loba di hareupeun imah urang-urang embung jajarah ka dinya embalaya tuh kuburan malah lumpat urang liwat ka dinya kuburan emang kuburan pernah ngagel lain kitu embung aing mah tapi ka kusur makan daratang ka wali mah daratang sebab naon sebab teu sieun di kuburan wali mah tentrem tenang hate urang ngeunaheun di kuburan wali mah asa ulah sorangan jeung ulah peuting mah sorangan pagon emang sia mah watak bae meureun tah boragan tapi nu jelas beda di jugjug bae kuburan walimah sebab naon walimah wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat jelema anu maot di medan laga syuhada ngaranna ulah dianggap maot nu di Mina maot ulah dianggap maot nu di Mekah kena keren maot ulah dianggap maot wali Allah maot ulah dianggap maot bal ahya'un balik hirup nya nama nu mantak urang zarah ka kuburan wali hirup wali mah nyaun loba nu geus kebel teh zarah-zarah ditegor ku nya mantak loba nu ngimpi kapanggih kos nu hirup bae ja eta kos kitu wali Allah mah mantak ulah kaget lamun urang dibere ilmu kudu geus maot cara ki muslim dibere ku sosari pidayatullah cara dia di Banten mal dibejakeun ku kula ngaranna diturunan ilmu ku Syekh Maulana Hasanuddin atuh aya terus datang ka kuari moal luhur agama Allah
lamun daya dukungan ti nugara ibiyane wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala sebab hanya walilah anu teu boga kasieun la khaufun alaihim walahum yazanun dakwah nu kos kitu anu bakal berhasil di hareupeun bupati jeung di hareupeun RT akur bae di mah lain Bang saya di hareupeun bupati bae di ome pan bupati yang mulia leh aya ku ari jelema atuh eta urang lamun ku urang diamati para DPR yang mulia di mana horeng tukang maling mah nya mulia belon tak kiai teh nu sok karari itu tah kiai goblok tah tolol tak kiai teh teu sadar urang para DPR yang mulia di mana muliana di mana muliana eta bakal titah tanggung jawab tah kiai nu ngamulia-mulia kos kitu di akhirat kiai ka dieu sia cek malaikat Zabaniyah nu manggil lagi Zabaniyah aya naon jangan mulia-mulia DPR eta yang mulia para DPR yang mulia para pemerintah mulia naon sia goblok anu hampura ima pada urang namanya ya mah ngadaguan sapeker langsung dah mun dibukakeun tak ku urang jahe mulia di mana manya ka pamalingan yang mulia nu kuduna ge kieu kiai teh ceramahna para DPR yang ranteun ha teu wadian panjana pancana kiai nunjukna ka dinya bae ulah loba omong ya ngaji kemana ya kan ai eta mah ustad nu aya di hareupeun kiai anu tilok maling tilok maksiat tipi teu boga kunaon teh mulia-mulia guna pohon malah mah disebut eta kan kiai tolol eta ku situ eta nu mulia mah Ustad Harun yang mulia jelas kan sebab salatna konsisten duhana kitu keneh penting tahajud maca sholawat zikir mulia munggu Allah wajar lamun Bapak Ustad anu mulia ieu mah DPR para DPR yang mulia bari kikieuan teh aduh kudu namanya namun cara tadi rantai eta bajingan negara tak DPR wah naon ieu sia sampai kena letik ieu lah aduh Masya Allah wala tasih rame oge kitabnya Ridatu mukrohin teu samurtadna jelema nu dipaksa dina harti ulah dianggap jelema dipaksa murtad ulah dianggap ilu budak letik murtad ulah dianggap muedan murtad ulah dianggap lantaran goer mukallaf kitu keneh nu dipaksa ulah dianggap sebab wa qalbuhu mutma'innun bil iman hatena mah tentrem nyana iman ka Allah iman ka kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam rufi'al qalam diangkat pena ku malaikat teu dituliskeun jang saha jang nu dipaksa ieu dipaksa mah henteu tulisanana urang keur cicing
dihareupeun imah jol bae aya bajingan dua nyekelan urang. Haju urang dibawa ke hiji perumahan kosong, urang diporosotkeun ternyata di dinya aya awewe geus sataranjang. Aya jablay. Nah urang teh diadukeun kunyana, dipaksa urang tita ngasupkeun eta senjata. Dipaksa nyana dipaksa urang dikedengkeun gitu kan. Nah tuh ya otomatis kan karena dipaksa atuh terjadi malah diangkat-angkat kunyana gitu. Ya eta kumaha eta? Ya tentang itu dipaksa. Dipaksa itu doraka teh naon? Manta kaji pendi mah ngarep-ngarep aya memaksa. Tolol jasa sama budak. Aduh, segala ngarep-ngarep. Sugan bae rada beda cenah jeung di mah. Kumaha teh gitu? Henteu teh doraka teh. Dipaksa mah rufi al-qalam, angkat pena teu dituliskeun teu dicatet walau tada fajun nazaid murtad Zaid teh dewasa murtad gua cek nyana aing mah percaya aja pangeran teh Bunda Maria, Isa, Ruhul Kudus, Tritunggal. Eta ieu pangeran mah ieu naon? Yo Gajah Mada. Bu. Brahmana. Eta pangeran-pangeran Hindu, Buddha. Nah, murtad berarti nyana. Kan di negara Islam lamun aya nu murtad panggil, setelah panggil kita tobat, lamun teu daekeun tobat bunuh. Eta negara Islam. Negara urang mah lain negara Islam, negara demokrasi. Pindah agama bebas. Di Salatiga mah di ditu saimah aya anu Kristen aya, adina Katolik, adina di Protestan, buapana Buddha, mana Konghucu, wambelaya. Saimah beda agama. Oh, belah itu deui eta di Salatiga mah parahnya sa Salatiga. Kula nyaho lantaran aya poncol di Salatiga teh. Poncol teh ya, ieu nu nurunkeun sanad Bukhari Muslim di poncol. Ini nu saantero na kuari nu ke Banten Jawa Tengah Jawa Barat nu nurunkeun sanad Bukhari jeung Muslim poncol ayana di Salatiga malah ieu pasantren datet belah di gereja pak enteung-enteung urang di pengkolanana di gereja di ditu gereja-gereja Maha Kawasa Allah ndek nenden mutiara sanad Bukhari jeung Muslim di tengah-tengah mayoritas Kristen. Tuh lagi kaget barang datang, ya Allah pohara amat padahal ya mutiara bo lawang sorga sanad Bukhari Muslim di dinya araya kabeh tapi orang mengkol tak kadinya tak ke pondok pesantren pas di pengkolan di gereja laletik belah ditu memehna gereja pasar belah ditu eta gereja deui lo asup ka jero memeh pondok pesantren di gereja deui. Salatiga mah kok sekarang itu Salatiga mah Islam, Kristen, Katolik saimah. Ya tadi kitu kok sekarang itu. Jawa tuh kok situ. Nah, Zaid murtad haju edan. Jadinya na murtad heula karak edan. Ieu kumaha ieu lam yuqtal fi jununi ulah dibunuh. Dina waktu keredan teu meunang antep tunggu sampai waras. Ieu kan lamun nyaritakeun di negara Islam, di negara urang mah tuh emang aman-aman bae. Guanti agama suah buah teuing teu beragama ge suah bodoh teuing. Sabodo bae. Sabodo. Lamun kamari presiden urang di Mekah dilarang ku Raja Salman.
Dilarang masuk Mekah. Dilarang masuk Mekah. Ada apa ini? Padahal rakyatnya banyak di dalam di Mekah. Wajarlah presiden melayat ke sana. Tapi presiden minta identitas yang sesungguhnya. Sakitu baik. Ternyata tuh mana? Wallahu a'lam. Tuh, mantap ge. Hati-hati keur ge. Aing geus ngocoprak bae ngomong. Sia tah gara-gara nama. Gara duit lah, anu lah. Kuari $4 hampir 15. Atuh ieu pan politik can jelas. Ekonomi kitu keneh. Komo kamari mah anu bebe jaga gula ge bari ceri kunaon. Aduh cenah warung kula ambruk. Warung sia ambruk. Sia mah lain ku Jokowi ambruk bae kos kitu mah. Jam modal lagi leutik atuh. Ai ngomong ambruk bodongan totongan sia mau nyalakeun presiden. Tuh, lamun itu mah numboga perusahaan miliaran, triliunan nyaritakeun ambruk karena teu kauji jeung dolar pantes. Sia mah teu kudu presiden eta. Sasaha ge sia mah ambruk bae. Ih, cenah kiai kitu amat. Aing mah kitu bae aja. Aing teh datang ka wah, datang ka iraha. Nyana make kos Soeharto planning repelita. Soeharto mah pelita 1 2 3 4 5. Jelas perjalananana. Kuari tahap awal cek yana ieu dek pertanian disiapkeun ti Jepang, ti Cina alat kuari geus numpuk kuari. Jangan laksanakeun pertanian. Jak Allah udag-udagan sia jeung aing. Moal dihujanan sia ku aing. Ayo kuari numpuk alat. Ya, beki kuru bae kan Jokowi. Kumaha lalakona cek nya teh. Sakali teh hujan di Aceh banjir. Banjir teh datang ka loba nu maot ti bae. Da kumaha coba hayu. Masyaallah. Kula mah ingat anu buta teh bae. Anu buta ditanya, "Pak, ayeuna negara kira-kira bagus apa ente presiden negara raja na bagus. Sianya bagus buta ongkoh. Embe kula susuna golode. Embe, oh jadi subur susuna. Ainu di imah. Ulah loba omong. Siapa tanya teh jeung nu di imah. Oh hubunganana jeung nu di imah mah tam. Embe kula susuna subur, awakna lalintuh, sapi kula gitu kene, sanajan kula teu neuleuh, tetapi ieu suburna lain lalagaan. Oh, jadi berarti presidenna ieu adil. Lantaran hewan mengakui karena keadilanana hingga nyana ngeunah dahar ngeunah nginum hingga susuna buara rengkak. Mantak dipuri beusnya nu bengkak susu. Eta mah digali meureun. Gara-gara sampai keur leutik jadi kos kieu. Bareres ya. Ai kadege tante ieu kaduar we tah. Asa bodoh lah. Masya Allah. Nah, menang 2 tahun maut presiden. Nyana makan di lembur mah carita di Arab. Ngama carita di kawasan Arab. Nyana kan di lembur teh nyawan, nyana teh nyawan presiden maut informasi teh nyawan raja bae raja maut teh nyawan. Kabelah dia na kuru embe na kuru cai susuna eueuhan otomatis asal kuru ya cai susuna seti perajeng rasa lain deui kamari mah lazat ngeunah kok kuari mah jadi kieu tuh ditanya deui Pak ya presiden raja urang geus ganti rancan hari rarasaan mangan kula mapan tepung gudenya jeung tepung gudele itu nyaho ganti jeung teu mangan rarasaan mah ganti kok bisa rarasaan tina naon tah perasaan tina embe kula kuru akibatna tina embe kuru cai susuna ge atuh karuru lah
namun diperes teh cayan teh boro-boro jang keluarga yang ku lagi kurang bener ieu raja urang geus ganti kira-kira rajana ieu adil apa teu kok bisa nyaho teh adil tina embe jadi lamun raja adil embe subur cai susu subur raja teu adil jang dirina sorangan embe kuru eta kan dalil teh di kitab eta sama dongeng di kitab dam hampir sababaraha kitab sufi aya dongeng eta nah tinggal ku hari ku urang teu kudu nyaritakeun jujur jeung adilna raja teu kudu waun teu urang maka presiden urang kasalaman teu pernah urang mah tuh ja palingan heula di televisi nage hajuna renyak-renyak keur manyana naletik televisi renyak atuh bagi teu kadeulean bae pantang presiden nah teu nyana urang mana nyana sakolana di mana ngan muncul bae jadi presiden teu kudu ditanyakeun jujur jeung adilna ieu bae perekonomian perpolitikan jeung hewan urang nah hewan urang tah subur apa henteu tinggal gitu bae sebab menyatu alam jeung pamimpin baik di negara maupun agama ketika kiaina jeung presidena jeung pemimpin negara sapagodo sarua pada ka Allah ieu alam bakal subur alam bakal ngadukung alam ulah disangka hubunganana alam jeung manusia mun batak disebut aya hubungan atupan urang teh alam anasir unsur nu opat hawa ardu ma'u hawa nar opat anasir urang teh ngabutuhkeun opat hiji taneuh dua cai tilu hawa opat seuneu alam teh nah alam anu dibutuhkeun ku urang teh eta teh keuleun ketika pamimpin baik negara maupun agama teu adil mata ketat baheula mah kok ieu dipaculan teh gambrung ngeunaheun jasa set kuari mah 5 kali dia tidak ancep sarua jeung aing embung dipaculan cak alam cak taneuh embung aing dipaculan embung sarua embungeun taneuh nah pan eta teh urang lamun leumpang aju urang teu make calana eta teh dongeng zaman sahabat ya dongeng supi urang leumpang make samping aju teu make calana apan eta teh bumi peureum deres lah nu lalaki mah deres mun aya awewe make samping aju teu make calana aduh cak taneuh teh aduh aing diseungseureikeun ya keur carita alam sarua alam teh nuleukeun kan ka urang ya Allah ya Rabbi mantak sok bae kira urang asup ka imah jelema nu boga hutang hareurang kabawa alam teh kabawa ku situasinya urang datang ka imah ge hareurang urang asup ka hiji imah jelemana ibadah sering maca sholawat zikir teu boga hutang urang datang ka dieu tari isamat cek gini ini imah alam ngadoakeun tah kan teh sok urang datang ka jelema anu sok ngridit beuh hareurang ngajan kumaha ge dina diukna geprek we cai geus biak 5 gelas diesan malam baguna sia kunaon sih nginum deui nyaho ya hawa hareudang jasa cuma teu gering meureun nyaho aing jati rok kieu di imah aing mah tapi di dieu kunaon hareudang nginum deui nya make es deui coba aing ngobrol jeung si aya naon ieu mobil sia ka mana tarik delar kunaon emang 3 bulan ka 4 teh dibayar otomatis aing puguh panas bae hate aing ngentap jasa ieu asa di neraka bae oh cak nu tadi teh ya hawa hate sia ka aing badak aing bari teu betah jasa horeng hate sia ieu nempe teu meunang sagual teu meunang aya naon muarah bae kapangi jeung pamajikan awas tuh awas bapak sia teh keur ngamuk
asup aya ucing ditendang. Cak kucing sial dia sacekeun. Oh aing teu puguh teu garuh ditendang. Ayo keluar, ayo kotok. Tendang kunyana. Aya anak naleutik kana pajar embet. Cak mana anak sama anak. Cak aing anak embe gitu. Eta coba gara-gara eta. Masya Allah kari. Tuh kan situasi hate lain deui teu panas. Urang ka sisi imah ka ditu. Coba ini ka sisi imah bu bareng datang ka sisi teh. Lawang nyengkleh lawang. Urang nanya ka pamenjakan, "Bi, ieu lawang rusak tah naon?" Kamari tajong ku bapana. Meng ditajong, anak kotok ditajong, pemajikana ditampili. Tuh anaknya ge katajong di nu leutik keneh. Lawang nyengkleh. Udah depan panas eta situasina. Guys, aing mah balik bae moal bebeja deui kayaknya. Ya bebeja ngan bari ongkos ieu sakieu. Malah ngahutang meureun. Bener bae barang. Sia ka mana? Adi atuh bebeja ka aing. Eta tadi aing moal bebeja. Adi sia. Datang bebeja, ai balik teh bebeja diuk. Saya buka duit aing hutangna tuh. Bener bae jahanam ieu mah ieu. Eta situasi. Tapi lamun urang asup ka imah salat ngarapi, maca sholawat getol, zikirna kitu keneh teu boga hutang. Masyaallah. Urang datang ka nya, "Mang, ieu ti samat lah tuh hirup dek naon deui janungguan paeh doang." Nah. Leket teh. Tuh rasa-rasa teuing hirup ieu. Jangan waya ke kurang di daharan jemal beak itu bang pamere kolot aja dagang eukeur lah terus sadaekna bayan penting mah urang ibadah jajal mah tuh ujung-ujung aja paeh bae jiheu nya mah tuh malah matu kamari ge kukula dibagi-bagikeun zakatna ieu aya keneh ieu zakatna tah dibagikeun deui kemang mang ulah ka mana ieu ke kula ka jero deui tadi dibere duit nya 5 juta ti isa amat ieu Jo, tuh udah tuh isu mah tuh, masya Allah, isu kuliah menang kadi dah, doh masalah. Ya Allah, nginahin biasa, sana, masya Allah. Anak kuliah hiji masanter lah, kita kudu sarah kolam penting barisa ibadah mereka Allah. Sapira hidup nungguan maut doang, kurang kumadi, kurang syukuran ke Gusti Allah, imah sakit tegerna. Kitu keneh kendaraan ieu kula mah geus tinggal salat ka imah maca sholawat ka imah geus lah dagang yang geus teu pati ieu teh kasapira atuh urang kan dideuleukeun ku Gusti Allah tah leket teh masyaallah tiis pantau nu tiisna mah eta nu 5 juta na tah atuh geus mung saja ngobrol kula mah pamit ke lah bisi di jero metakeun imah heula metakeun sangu bener kakak dahar di kula jeung babaturan di mobil sabaraha urang aya 5 anak kadi dahar berjamaah dar bo peuteui aya jengkol aya lauk asin aya daging aya kotok penciteun aya kabeh cek nu diajak masya Allah ya tararis ayo dah hitung bae hitung ke sabaraha duiteun tadi tis bari hareudang deui bae itu henteu kan tenang tuh masya Allah gitulah urangnya ba alam milu ngaduku pikir cerita contoh nubuta tadi nementak ulah hese urang nyaritakeun pamimpin negara jeung pamimpin agama bener jeung teu benerna situasi alamna ku urang bisa dirasakeun wala yartada pajunna lam yuqal fi jununihi jalma murtad aju edan ulah dibunuh dina waktu keur edat tungguan cageurna wal mazhabu wallahu a'lam.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ghaba anhul kalb, lamun gaib, lamun ilang anhu saking wong opo al kalbu asu, wasaidulan buronane, summa wajadahu mayitan gari-garina muyasi wong huyang usaid mayitan halai isdet, mayitan halai isdet harumah pagaharam ya sayyid. Wa in jarahu lalamun atuan ya kalbuhu ing sayyid wa gobalan ilang ya sayyid, summa wajadahu gari-garina mu ya si wong ing sayyid mayitan alimati haruma, maka haram ya sayyid al-azhari ing dalam pungguh kaul azhar, fil azhari ing dalam pungguh kaul azhar. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teka rasa waktu teh sanajan bari jeung loba pemandangan anu urang embung, pagawean nu teu akur jeung urang, tingkah anu teu akur jeung nafsu urang, tapi terus bae karasana ieu cepet waktu teh. Padahal mah aya gempa, aya banjir, angin beliung, termasuk wari aya virus corona. Atuh sebodol bahasa batur ieu corona corolla, urang baca corona teh nyaho, corolla teh gableng. Nu jelas mah virus sakumaha nu geus dicaritakeun bahwa virus eta teh adalah virus tina kimia. Seperti etalah wari merabat terus di Cina. Berita maka karat 2500 nu paeh we teh jalah komunis ge. Oh, sapoena kuari tambahan 300 berpadahal boh luar biasa loba ngan ayeuna ditutup beritaan. Aya kamodelan tapi lantaran orang Islam mah teu kena virus, jadi nyana sanajan can asup Islam milu salat. Abeh teu kena virus, syahadat encan tapi nyana salat aja, salat teh ngarep ka mana bae. Ku embung-embungna paeh sarua horega dan agama batur ge embung paeh. Kristen embung paeh, Yahudi embung paeh, Katolik embung paeh, Konghucu, Hindu, termasuk komunis ge anu teu ngabogaan pangeran. Sarua embung paeh. Padahal waktu teu boga pangeran ieu jalma atuh geus we paeh teh geus.
ai Kristen mah rada deres keneh kana mah ulah ditekadkeun Kristen teh lain kafir sih ada ulah sok babawa urang mah ngaji wajen teuing kiai kajeun ustad kajeun teuing ilmuwan ngomong sama-sama bagus dia menuhankan kepada Tuhan geus tekadkeun kafir titik geus urang mah nu ngaji mah geus kitu tah ulah sok aju ka babawa ka TV kos teu ngaji bae geus salian agama aing kafir titik geus ulah loba omong beres geus sia ditimbangna goyang sia timbangan warara sejasa ngaji ongkoh kakulah ya nu ngomong itu kiai kalau dengerin bagus katanya Kristen juga kayaknya bener juga goblok sia pilok ngaji meureunana ye nu sok ngaji mah ulah gitu selain daripada agama Islam kafir titik beres mah make koma-koma beres sanajan tilok salat ngomongna tilok salat pokoknya salian ti Islam kafir enggak saya mah keyakinan aing sesok salat tilok beres tapi selamat enggak di akhirat ulah sok aya bimbang-bimbang ku ari mah loba ilmuwan loba profesor ngararambang je cek mah ngomong dina akidah lah puluh ya play kos gitu mah engke sia digiring ge puluh ya play ulah urang mah geus ngan ulah loba omong ieu mah keur ngaji mah geus salian agama Islam kafir sanajan diulah-ulah jangan ngatain kafir sembarangan henteu aing mah kafir bae beres geus keyakinan aing mah salian ti agama aing kafir sabodo sia mah geus indit sia ka ditu beres kan jadi teger kadang ulah puluh ya peleye ulah tak eta akidah jadi akidah mah teu menang puluh ya peleye kecuali dek nebak jahe lain deui eta waduh itu teh mangga-mangga bae aya itu jangkung biritna leutik aya itu gede biritna pendek kemana ya ingat tuh kabeh bae beuli ku sia tah sekali deui akidah mah ulah sok puluh ya peleye geus tekadkeun salian agama Islam kafir beres tumuhun di Indonesia ngomong ke saya urusan sia aing mah aing hasil ngaji aing mah loba omong ieu mah urusan jang aing beres geus los sia ka ditu leg-leg ku sia tah keyakinan sia aing mah aing bae selesai kan geunah mantep kahiji perputaran waktu teh teu karasa ternyata horeng urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir utang hitung tanggal hiji Rajabna jatuh pada hari Selasa 10 derajat luhur poe Salasa ku hari Minggu Senin Salasa tah eueuh nanaon di bulan Rajab eueuh kakuduan eueuh kamistian ti Gusti Allah eueuh ngan ngabejaan be tanggal hiji Rajab adalah poe Salasa sakitu doang di jero bulan Rajab baheula 14 abad anu silam aya kejadian terhadap junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni Isra wal Mi'raj beuh kejadian anu hese dicaritakeun kejadian anu hese kurang di pikiranana sebab eta mangalengkah tina alam kasat
atuh hese nyaritakeun pindah alam kajadianana di jero bulan Rajab mantap bulan Rajab teh disebut syahrullah kerwa Syaban syahri cakangjing bulan kula ke Ramadan syahru ummati. Jadi orang menghadapi bulan Allah syahrul julukan anak. Kiai lamun hayang rada ngabersihan awak di bulan Rajab kumaha ibadahna. Oh ngunci maneh di jero kamar ulah keluar dahar ulah minum ulah mandi ulah moal kudu sabulan 3 poe ge buka awang geus innalillahi ngabersihan awak lain kudu di bulan Rajab bae terus unggal bulan unggal minggu unggal poe ngabersihan awak mah sakadar ngabersihan kokotor zahir mah gampang kena tai kotok rinso kena kotoran-kotoran umbah gampang mah tapi nu hese ge ieu ngabersihan batin ngabersihan nafsu ya Allah ya Rabb ya hese lagi lain hese beneran urang cicing dihareupeun imah atawa di sisi jalan haju nempo awewe susuna rada gede kan tuh muka deh saitik luhurna ya Allah ya Rabb putih deh aduh denok deh tak eta nu boga susunya anak kunaon ari nu endut-endutan hate haji pendi pan goblok susu batur tapi nu nyut-nyutan hate urang tah eta ngaranna nafsu oh tuh kan batur nu boga susu batur nu mamawa susu batur nu ngurusan susu urang anu endut-endutan eta nafsu tah ngaranna tah hajunya nukang lempang eplok cendol Masya Allah baik ya mah tah nyana nu lempang urang anu napas ngos-ngosan tah eta nafsu ngaranna nu pas kitu mun hayang nyaho tah oh jahe tah ngabersihan eta nu hese ngabersihan eta tanu hese supaya lamun aya awewe rek listrik henteu liwat di hareupeun urang okos kadal liwat biasa bae nyana lempang eplok cendol biasa bae tah supaya datang ka dinya tah hirup teh urang keur cicing di hareupeun imah atawa di sisi jalan aya mobil beuh heran lampuna nongtot waduh ieu beda jeung LGX ieu mah ya LGX mah BPKB-an Masya Allah tinggal dibawa ke Madura betimbang ieu makan bagus kurang teh timbul sepamat kurang sebarang duit data mobil ya Allah tah mobil du liwat hate urang nu ngerenyed eta nafsu kitu eta mah
nafsu mah. Masya Allah karim. Urang keur liwat aya jelema. Aju nyana liwat, barang liwat ka urang ngajebian nyiduh deui, urang marah. Eta nafsu. Teu puguh teu karuh. Mun dijabar-jabarkeun sakumaha penjabaran ulama-ulama ahli batin, nafsu teh ambalayah mantak diatur miceuna nafsu teh. Tina ria, tina ujub, tidak takabur, aya aturan-aturanana hiji-hiji. Sanapsu. Etalah ngaranna toriko. Taha ieu nafsu-nafsu urang lamun henteu diarahan atuh moal aya ngilaheun ibadah urang makan ku nafsu. Kaajak ku batur. Ibadah urang mah ku sebab hajuna berjamaah urang osok ditarungguan ku jelema hebat jasa ngarasa urang hebat nafsu. Ibadah teh urang teh osok aya anu nararanya urang di ka masjid teh senang perasaan nafsu. Wah ibadah teh penting betul lah jelema. Sorangan tahajud jam 2 maca sholawat sugan warung ye rada maju nafsu. Ieu teh kulantaran lalajangan bae hayang boga pamajikan teh urang ngawirid bae ka Allah itu ada asyara kaukaba eta mah nafsu jurig malah mantap. Tah nafsu teu diarahan kumaha. Urang dakwah Islamiyah bae atuh di bulan Maulid, bulan Rajab abah syiar teh luhur. Atuh mangga bae, tapi lamun teh dibere amplop hareup ngajang hilek nafsu. Wah, geus ambalaya. Eueun nyebut kiai bagi hareudang goblok sia teh pan aing geus kebal jadi kiai urang ju mamang bae mamang. Sia menanya ka aing teh Mang Haji dia Mang Haji kos tukang toge bae. Kiai atuh. Nafsu hayang dikiaikeun eta urang mun dijabarkeun ambalaya. Ya Allah ya Rabbi nafsu. Asli na ruh urang makan ti Allah wadafaqtu fihim min ruhi. Teh hayang dikitu-kitu hiji we hayangna ka Allah. Kalbu urang teh kalbu urang ieu kudu dibersihan sebab cek Allah moal aya nu mahi deuk muateun aing langit 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi moal mahi deuk muateun aing cek Gusti Allah kecuali di qalbul mukmin di hate orang mukmin. Hate orang mukmin mah bisa ngasupkeun rasa lain Allah na rasa Allah. Oh asup ka maha agungan Allah, maha kawasa Allah, maha kersa Allah jeung maha sagala-galana Allah. Karasa rasa karasa aya Gusti teh. Allah aya di qalbu urang. Nu badak khusus salat lantaran karasa aya Allah, karasa lain Allah na aya di qalbu urang. Rarasaan kos urang bogoh ka hiji awewe urang Cikupang ngaranna Sarwiti. Tah eta teh kan karasa atuh Sarwiti mah di Cikupang kan rarasaan di dieu aya. Aduh masyaallah. Udang hees ge langsung wit di mana di kau. Tah eta rasa ya. Nah, hayang supaya karasa kehadiran Gusti Allah teh ieu urang ngararajik ieu digerakkeun ku Gusti Allah ngaji teh
ieu teh nang Allah dek diwauhkeun ka Allah ku Allah. Bentak tenang ngajina geneangan tempat anu kira-kira bakal teu kanyahoan ku batur bari ngaroko bae di luar. Wah lain ngaji teh mah kos kitu menyayomkeun guru. Los guru gocoprak bae aing ngaroko sia-sia. Cak nu ngaroko sia tuh mah sia sial. Nah iya nafsu lamun eueuh nafsu nafsul ammaratu bisu eueuh nafsul lawamah aya nafsul kamilah nafsul mardiyah nafsul radiyah eta hiber cara Kangjeng Nabi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa hiber pindah alam. Kulantaran urang mah kuari resep kene dahar alam dahar, resep kene nginum alam nginum, resep kene awewe atuh alam tidur, alam ieu bae urang wa taala mun geus eueuh karesep minimal 50% bae kurang karesep terhadap duniawi hampang awak dibawa ibadahna hampang nyelecep bae. Sebab perasaan geus atuh diatur cara daharna ulah barang haram barang subhat ulah asal ngeunah bae barang nginumna gitu keneh pakaian gitu keneh geus lamun hayang ngeunaheun ibadah hiji duit pamere ti pamarentah ulah didahar kiai bae mah lain kiai mah sabodo ka neraka ge. Tuh BHS du menang di pamarentah ulah mun hayang ngeunah cenah haram kieu ulah nyaritakeun haram ulah ya tuh kudu puguh dalilna dengekeun ku dengkul sia ngajina dik dipagahan sia mah norolang bae moal bisa-bisa tuh tolol parangsan henteu cenah hayang nyaho dalilna geus teu kudu make dalil capek dalil capek kiai nu sok ngadalil bae tilok us-us salatna kiai nu sok haju main dulal dalil bae kukulah mah tilok diladenan kudung-kudung jamu-jamu mah kedeng-kedeng jamu-jamu ji cak nya pasaran meureun ha ini mah mun hayang nyaho tah kos kitu ulah didahar ulah nyaritakeun haram ulah da pamarentah ge kuari aya nu hebat nyanda diuk di pemerintahan tapi tilok ngadahar duit di negara aya balik bejakeun kuari aya nyana diuk da di pemerintahan ngora keneh mangani tapi tilok ngadahar duit pemerintah bajuna ge menang sorangan bae kadeul bersinar sangkilang diuk di pemerintah nyana mah deuk ngatur-ngatur negara. Urang anu teu ngatur nagara endahan mentaan bae. Je, eta teh mah goblok bin tolol bin bolon. Kiai deui teh. Aya deui kuarege kiai. Ya Allah ya Rabb, ieu mah lamun aya ngeunah. Lah cenah kiai moal wakaya ngeunah sabodo sia. Ya eta nafsu. Hiber. Gambaran hiber Kangjeng Isra Mi'raj urang hiber perasaan ke Gusti Allah tah eta di bulan Rajab syahrullah urang ngabersihan nafsu carana kiai kumaha lah puasa ulah datang ke sabulan puasa Rajab mah besi saliru jeung Ramadan ulah sabaraha poe kiai 27 poe atawa 35 poe tidak milih ulah sok ngomong sia endek atuh henteu ngomong mah ngocopra 27 poe atawa 35 dek milih mana. Nah, awas ya.
mun teu burut ya. Ya Allah ya Rabb. Ya jadi ulah sabulan sebab besi saliru jeung puasa Ramadan 27 bae atau liwat 30 mangga kumaha urang dek milihna bae mangga ulah aya unsurna geus bae niat puasa sunah ngabersihan nafsu beres sugan we urang di bulan Rajab bisa malarek raj kabeh raja naik maksudna Isra mah lempang ti peuting aya Mi'raj mah naik geus urang lamun geus puasa mah sugan unggal peuting bisa naik siapa juga halal arti Mi'raj mah Mi'raj ngaranna ta. Aduh, kiai cenah aing ngaran 27 mapan gua mah sibuk. Sibuk ya gua mah grepan. Usaha waduh tuh kudu puasa mah ridho Allah hayang tapi pan ieu lalakonna. Atuh kula mah pan di pasar, aya ridho Allah mah tuh hayang. Ulah atuh ulah 27 cukup 20 hiji bae. Tah deres tah 20 hiji. Waduh kene. Asana cara kiai 20 hiji mah pantau mah bawa tuh kudu santri ustad kiai 20 hiji mah tuh kula mah pan bawa tuh mangkaning kan ka toko kadang-kadang ka tuh lah tuh ngaran-ngaran ngantor nah ieu mah teu kuat asa 20 hiji mah geus atuh turun ulah 20 hiji 15 poe ujungna moal puasa ya budak ya ujungna moal puasa ya budak ya tataja waduh deui kan waduh ya itu kan bener asalna cenah 15 somol kuat kiai kesibukan masyaallah ngaran-ngaran lah atuh korek-korek cok pada ieu teh ai teu usaha urang pamajikan di imah jeung keluarga ai usaha tuh kieu capek kula mah tah ulah 15 sebagai ulah tuh 9 turun ujungna moal lima budak ya masih waduh kene waduh kiai 9 mah teu teh mah beuh ulah atuh kiu-kiu pan teh mah kiai waduh ulah 9 cenah teh kiai geus 17 minggu berarti sia tah masih waduh kene cenah kiai kula kan ngojek lah atuh aya saminggu mah teu geus jang sia mah 3 poe tah 3 poe bangga sedang Salasa Rebo Kemis bisa kene cenah kiai kurang tuh kan siapa ieu budak ujungna mah moal geus atuh jang sia mah ku sibuk-sibukna sapoe bae poe Salasa tah deres cenah kiai lamun setengah poe bisa tah setengah poe masya Allah ieu mah budak pohara amat sih tah jadi minimal mah tuh sapoe sakuatna ngan kanu karolot kula mah ya kanu karolot besi teu kapanggih di jeung bulan Rajab kanu kolot nu umurna geus 60 70 80 na ieu mah nu kolot besi teu kapanggih di jeung bulan Rajab wayahna kuatkeun datang ka 27 jang nu kolot bae nu kolot besi teu kapanggih di jeung bulan Rajab besi panasaran 27 poe jang nu ngora mumpung ngora ulah diliwatkeun kesempatan mumpung ngora keneh mujuna keur gagah nah ieu 27 poe
nu ngora 50 40 tahun 30 tahun eta ngaranna ngora nu pemuda keneh mumpung masih keneh ngora muda mimitian geura ibadah ka Gusti Allah paling hebat sabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid budak ngora anu hatena nyantel ka masjid budak ngora sabun budak ngora anu selalu ibadah ka Gusti Allah cacakan ngora keneh geus bisa ibadah ka Gusti Allah anu bakal yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh 7 golongan manusia nu bakal ditiungan ku tiung Allah aras jaga di yaumul kiamah al-imamul adil salah sahijina budak ngora anu bisa ibadah ka Gusti Allah cacakan ngora keneh geus daek ibadah geus teh mah maot bakal ditiungan ku aras Allah. Ya Allah ya Rabbi ulah haji urang aing mah ngora keneh lah saja mengkolot bae lain kitu ayo berpacu dalam melodi urang melodi nah itu majaz di mana ibadah berpacu orang dalam ibadah ka Gusti Allah nu kolot besi teu kapanggih deui jeung Rajab ngora keneh mumpung gagah budak ngora mimitian gerege ka Gusti Allah anak urang anu budak kereh ge ajak eta teh tarap ngejah mun carat ngaji mah ceng ayo urang puasa ceng Rajab kemari abah tas gaji di Cilongok ayo bah ayo puasa wow Masya Allah anak nama datang ke maghrib bapak nanti kecak anakna bapak munafik nih ngajak puasa saya mau puasa bapak mah kagak iya dah udah urang ulah sok kajung marah ke anak eleh ku anak marah ya dia terusin aja bapak emang dari dulu bapak mau munafik ya kari nah geus lempengkeun hate urang ngan ai puasa sunah mah kieu beda jeung puasa wajib puasa Ramadan mah paten niatna kudu peuting bae ketika kaberangan terjadi tapi puasa sunah mah besi poho doang mah besi poho puasa sunah mah menang misalnya urang malam salasa geus siap dek puasa tapi teu niat nu mantak haju teu niat saur ge jah henteu hudangna ge jam 7 geus ada istiqomah emang tadi jam 7 ya saya na barang budak teh ya Allah boro-boro niat puasa jatuh subuhna ge qadaan ya Allah ya Rabb geus dah senang Allah ieu tinggal narima bebo budak babari amat ngomong atuh jalan lain ku Allah mah ge moal nang Allah mah geus meureun karunyaeun manehna ge Allah ka aing dibere nikmat hees aing sanajan qadaan ja aya ieu babna babari teh budak ngomongnya hasil ngaji teh dipake kos kitu bisaan da budak teh ulah bae ngamuridkeun ka batur gas kuari mah tuh geus geunaheun nya mandi salat subuh qadaan barang dia teh jam 8 encan ngadahareun naon ieu mah encan ngadahareun je tanggal 1 Rajab geus aing mah puasa jam 8 niat teu salah niat kaula puasa sing iki dina tanggal 1 Rajab abeh teu kahartieun ku pamajikan keuna naonan geus mah urusanna jeung Allah make bahasa Jawa aing niat kaula puasa Rajab dina poe ieu jadi geus tah niat jam 8 jam 9 oh masalah jam 10 oh masalah asal can ngadaharna naon jadi babari puasa sunah tapi lamun kieu mah ya isuk urang geus aya nu mawakeun wuduk masyaallah poe mah poe caritan
langsung ngawudu. Bahkan aya kupat disikat deh. Uduk di dahar, kupat disikat, beres dah. Ngopi ngarokok deh, set. Beres ngarokot teh tah neuleuh jamnya nah jam 9. Masya Allah. Orang tengah hiji raja. Guys, aing geus niat puasa kok. Puasa teh geus jebeng goblok teh batu. Atuh babari puasa kos kitu mah satahun ge kuat. Puasa kos kitu satahun kuat tamat ya Allah ya Rabb. Temenan, ieu mah ngan sakadar mepelingan ya. Geus raho padahal bisi poho puasa sunnah mah ulah bingung-bingung maksudnya encan barang dahar mah. Oh, urang jam 9 can ngadarna niat puasa. Puasa sampai Senin Kamis. Urang lantaran buru-buru bae isu-isu ke pabrik. Di deuleu jam 7 jam 8 berangkat ka can ngadarna naon poe Senin. Geus niat puasa. Beres, Masya Allah babari. Puasa sunnah mah babar. Urang ti penting niat puasa Rajab. Niat kaula puasa isuk dina bulan Rajab sunnah. Puasa kejadian hari jam 11 lapar ngagoreng sangu. Apa? Puasa sunnah ieu. Loba teh nu ngaieuhkeun puasa sunnah geus kadituna asal geus ngaieuhkeun sunnah bae kadituna ge bakal loba ieuh-ieuhan. Lah kos kitu ieu, lah kos kitu ieu. Henteu nganggap mutiara. Pan urang teh nu mantak hajum hebat ge nganggap aya jelema make batu cincin teh ieu rubi tapi teu nganggap teu bagus. Ieu keur carita hiasan. Tapi aya jelema make batu sintetis menang meuli di mingguan 500 perak ngahutang. Tapi digosokan menganggapnya karena batu hebat. Wah, ku batu disebut itu batu lah digosokan sintetis kaji aing mah resep. Pokona aing mah resep batu ieu warnana ieu masyaallah. Pan itu mah beureum sarua jeung bir pamajikan aing. Nanti aing kagagas nilai batu iya sarua jeung nilai bibir pamajikan aing. Emang aya keneh? Oh, pugu ninggalkeun aing pamajikan. Nah iya tinggal bibirna we di dieu geus. Kagagas aing ieu tah. Jadi nganggap, urang teh nganggap tah eta keur carita hiasan ku anggapan. Nu mantak wiridan ya urang. Wiridan urang teh wiridan hebat, zikir tapi teu nganggap moal jadi. Wiridan sholawat teu nganggap moal jadi. Wiridan lah sapira subhanallah tapi nganggap ka wiridan ieu maha suci Allah be ieu mah pohara ieu mah jimat ieu mah wiridan ya Allah subhanallah nganggap ka wiridan eta moal kebal ka rasa geura tergantung anggapan sebenarnya. Ge urang nu mantak teu hudang ti penting tahajud teu nganggap hebat kan. Nu mantak urang penting teu hudang haju tahajud teu nganggap hebat kan ka tahajud bener kan ngomong sia teu nganggap hebat atuh ya lamun nganggap hebat basa kumaha urang deuk apel ka pamajikan ka calon pamajikan beuh ngistrikan lagi 7 kali datang ke batur lamun aya nu ka dieu teh raheut hebat-hebatna seukeut eta kan nganggap urang teh tah nganggap tergantung anggapan jelema nu mantakna saupna hararebat norikohna hebat anggapanna hebat nganggapna tah ieu urang teh can bisa nganggap urang nu mantak ngaji teh hebat sapinah teh di mingguankeun kok jadi hebat anggapanna mutiara wajibna bade Fatul Wahab tapi teu pati nganggap moal aya naonna nganggap ieu teh tergantung anggapan urang. Nah, nu mantak urang lamun teu nganggap ka tahajud, teu nganggap hebat. Atuh moal tahajud. Tapi lamun urang hudang masyaallah. Beuh
tipe tinggi seluruh wali-wali Allah hararuda solihin hararuda nantinya howe aing bahkan sok nonton TV ge hudang penting nueaan ge hudang tarolol goblok tuh kan anggap orang iya malain kadinya bu para ahli Allah mah penting teh hararuda aing teh meureunana dihijikeun jeung ahli Allah batur mah nganggap tahajud teh hebat aing geus nganggap tahajud teh hebat mulai urang kacai tiris tapi nganggap tahajud hebat perang urang jeung tiris masyaallah tunduh tahajud hebat kajeun aing di perangan kulantaran teu nganggap hebat ka tahajud tiris atuh henteu nya tunduh ngandahan SD lamun nganggap tahajud teh hebat moal tunduh atuh urang teh sarengan ge saparapat jam haju diajak apel awewena teh daekeun ka urang gelis anak jin atuh gelis anak jin urang moal tunduh gareupeun awe gelis nganggap urang teh tah ieu ge sarua lamun urang nganggap dina bulan Rajab puasa Rajab teh hebat geus apapun yang terjadi henteu aing mah semua besi teu kaburu besi teu datang deui aing ka Rajab aing puasa bae cakolot geus mun puasa bae aing kumaha ge ieu kudu dianggap hebat ge tuh cek nu ngora teh aing mumpung ngora kana gede keneh ye aing pake puasa tuh cek pemuda keneh ye budak ngora anu geus bisa ibadah ka Gusti Allah ieu hebat aing geus mah budak leutik aing puasa lah mumpung leutik keneh aing belajar teu nutup puasa kan kabeh ngomong mah dibuktina wallahu a'lam coba gengke we salasa asal keluar berarti imah bangun leuleuh sore di kamar mah geus ngarokok goblok tuh budak aya nu nipu diri tolol tah ieu puasa Rajab sunnah ngebersihan jangan bersihan nafsu urang nu mentak baba belajar zikir mah gampang disahabae bisa tapi guruna teu meunang anu teu mursyid bedana zikir thariqah mah kudu nu mursyid hese lain padu urang geus ijazah haju geus bisa rarasaan urang ngaijazahkeun ka batur teu sah cilaka ieu mah bahayana thariqah mah cilaka lantaran engke takabur asa aing jadi guru asa aing hebat batasanana kumaha batasanana geus bisa ngageserkeun nafsu mun neuleuh awewe urang ngerenyet keneh berarti masih jelema biasa lamun neuleuh dunia masih keneh hayang urang masih keneh biasa al qalbu lahul iqbal wal idbar qalbu eta ngabogaan madep jeung mundur badep ketika maksiat mundur ketika taat eta biasa qalbu urang teh mun menghadapi maksiat mah madep tapi menghadapi ibadah mundur eta aslina qalbu ketika ku urang diopen diurus nafsuna engke bakal dibalik madep ibadah embung maksiat sanggeus samadep kitu encan wajar jadi guru thariqah mah jadi guru encan sakitu geus madep kuari ka Allah tapi encan boga rasa encan tak kuari geus madep ka Allah maksiat geus embung dibalik nu tadi kuari mah iqbalna ka Allah idbar kana maksiat embung bae maksiat teh embung bae maksiat teh datang ka embung boga TV lain ku diharamkeun embung bae embung boga HP lain urusan haram embung bae lamun masih kene urusanana haram bakal jadi fitnah cara aspek jadi fitnah ieu mah henteu bae embung bae neuleuh awewe teh henteu capek neuleuh awewe teh urang embung neuleuh teh teu capek pan ari dina syariat mangke bakalna capek ai kurang didelekeun ieu haram ai teu didelekeun ieu mubazir cak Haji Pudoli tah mah ceramah si kos kitu aya mubaziran sagala
Nah iya lain capek tapi masih kene masih diganjar lah berpaling diganjar ngan geus lewat tidinya lewat teu capek meula awewe teh kadeurna mah didelekeun berarti tersepi biasa bae dalemkeun dunia dibere geus teresep ku Allah dibere teresep tak eta teh geus mulai teu kaharti kan sebab urangna raresep jeung encan pernah ngopenan nah engke dibere teresep neule dunia teh ijid mulai teh dibere rasa tet lamun geus dibere rasa eta karak menang jadi mursyid silakeun ngagurukeun cirina aya 3 cirina nu mandak aya jelema ngaijazah-ijazahkeun zikir kan aya cirina nah siapa oh encan kapanggih cirina teu meun aya minimal 3 ngan bali bejakeun minimal 3 aya cirina nu jadi teh ya kemun tatangkalan ge jadi sirungan kembangan buahan kan kadeuleu ku mata eta ge kadeuleu ge bakalna cirina si eta zikirna jadi iya A B C lamun encan budak ngaijazahkeun zikir bari encan aya ciri jadina sasar bakal mementak zikir mah zikir tapi sasar lamun geus atas nama toriko kecuali zikir biasa mangga bae bebas sama zikir mah kumaha bagus kudu malah ngan lamun geus asup ka golongan toriko lain deui engke zikirna sebab eta mah urusanana ndek ninggalkeun 4 perkara hiji dunia 2 makhluk 3 nafsu 4 setan engke setan bisa kadeuleu ku ahli toriko setan bisa kadeuleu biasa ngarupa polisi ngarupa tentara ngarupa kiai ngarupa pedagang bahkan setan mah yajri majrodam ngahiji jeung ngaji pendi jadi bae rupana nyana padahal setan asup ka jero asup ka jero setan ya Allah ya Rabb geus ngarupa kiai setan teh kan kadeuleu engke mantak setan teh sieun ku ahli zikir mah kaluarnya keluar lumpat sieun ayo sieun mantak ditonjok ku Imam Syafi'i jes buta setan tondok ku Abi Yazid al-Bistami pecak setan nah nyahuan Sultan Abdul Qadir diome setan teh kok Kanjeng Nabi mapan di talian setan teh di talian kapan dina Bukhari dina tihang setan di talian mun cek Kanjeng Nabi lamun teh sieun ngaleuwihan kitu Kanjeng Nabi Sulaiman teh pan ngadoa moal aya anu ngaleuwihan kal cek Kanjeng Nabi moal dileupaskeun di setan teh di talian jadi kadeuleu setan teh nah eta lamun jadi geus wajar jadi guru torikoh babari zikir mah ulah atas nama torikoh cika bertorikoh kudu aya ciri 3 minimal hiji diantara 3 nah ieu urang ngabersihan batin puasa ngabersihan nafsu puasa bulan Rajab tanggal hijina poe Salasa nah mulayan 27 cenah kuatkeun liwatkeun 30 hiji 32 30 cenah kula mah deuk disambungkeun bae jeung Ramadan eueuh masalah tadi itu ngomong doang ieu aduh nah urang ke puasa tak ke bulan Rajab puasa ye urang di tengah imah lepet aya lontong aya gitu kan gorengan aya misal nu aya ieu mah atawa nu dagang aya duit boga eta perang ngaranna ta urang duit boga urangna hayang waduh capek orang puasa Masya Allah age keur leutik bayar rangginang cokot tah kadinya deui puasa budak leutik mah kos kitu
aya anu henteu di daharangan diambean seni hayang geura magrib bae eta budak keur perang eta keur perang tah aya tukang angon mah pan lain nya nama tukang angon mah silem kadeleuna mah silem orenganan lek beres tukang angon tah mah nipu diri. Nah iya urang niat puasa babarengan poe Salasa Rajab sunnah supaya bersih nafsu urang batin urang. Kangjeng Nabi dihiberkeun ceuk ngomong sompral mah di bulan Rajab atuh aing geus sugan bae hiber gitu kan. Oh menang ke kemenan Salasa Rebo Kamis guplak aya nu ragag di dipan pamajikan kaget kunaon Kak waduh Mi'raj teu kuat ragag kakak ieu waduh ya Allah ya Rabb. Nah ieu mah geus moal nyaritakeun ganjaranana nya ganjaran naon ngaranna puasa no kahiji hari kadua hari aya ganjaran ngan kajen teu dicaritakeun geus jangan sering ieu mah urang niatan ngazaman poe Salasa tanggal 1 Rajab anu keur teu head bagi laki-laki nu teu head maksudnya kieu berarti lamun engke poe Salasa teu puasa berarti naon tah desese jing sia keur head emang itu bae goblok sia nyebut head ka aing teu puasa. Nah sakuat da urang tapi kan dengan kekuatan urang nu Allah geus penta ka Allah ya Allah ya Rabb abdi teh dek ngabakti ka Gusti tanagana ti Gusti bere abdi kakuatan Gusti abdina nu Gusti kuat Gusti titah ka Gusti abdi rek ka Gusti hayang ridho Gusti melalui puasa. Kiai salian ti puasa naon? Oh naon? Maca sholawat meunangkeun 4444 sapoena. Aduh cenah ge tetep kaburu ka mamana atuh emang sia mah ka mamana henteu sholawat henteu ulah sapoe atuh saminggu 4440 asana cenah ge bol kuat sabulan atuh 27 poe barengan ku sholawat 4444 cenah loba teuing atuh kiai teh mah geus 444 asal loba teh cenah 444 jadi cenah 44 ti asal cenah loba teh 4 kampak ya nawar deui sia teh opak ieu kampak ya katarang sia goblok ya dasar sia moal meureun tah baca sholawat ya eueuh anu leuwih hebat wiridan eta tibatan maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi simpulna tanggal 1 Rajabna menurut hisab qotnya Sulam Munairen poe Salasa urangna ngalaksanakeun puasa 27 poe lamun kuat jeung sakuatna. Wiridna adalah maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peutingna ulah loba teuing sare sakitu we gua bacana kieu lamun peuting teu sare beurang hees atuh tah ngaranna ojol waktu ojol waktu tah mah dendam ongkos urang puasa ieu kuari ai bukana teh teh manis aya teh pahit aya kopi aya susu aya eta mah ngaranna lain puasa dendam segala rupa aya tah ulah biasa we waya bukana biasa bae ulah sok segala aya
5 gelas. Incu datang ke, awas jangan dekat-dekat. Ini punya kakek semua. Incu temenan datang. Incu sono ada emak lu sono. Mama lu sono. Ini mah punya kakek semua. Kakek segini kurang. Tolong sama emak bawain lagi satu lagi. Ya hei. Aki-aki goblok. Insyaallah kari. Datang ke Incu lagi ngadoakeun kapan matinya kakek ya. Hai pelit-pelit tak Incu datang ke didoakeun kapan matinya ya. Kita teluh aja yuk. Masya Allah. Nah, ialah bulan Rajab sakadar nepelingan supaya urang non gitu ngaran gairah. Horeganannya. Di mana tuh urang? Jamual henteu pasti menghadap ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau ghabanul kalbu wasaid Zain boga anjing lacak Ki Zaid dikencarkeun cek Ki Zaid. Hei Bopi, kejar kijang. Bopi nyilek kijang mobil apa kijang? Kamu macam-macam aja. Aduh sial si Bopi kuat kan nyilek gitu aduh. Nah, Bopi kejar kijang. Dikejar ku jana. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Hilang tidak penglihatan karena mengejar kijang untuk diterkam. Geus sajam bae. 2 jam 3 jam keneh bae. Je. Isi Bopi ke mana ya ganti ngaran baik yang gitu si Pepen je. Jadi karari ya si Bopi. Pas udah kurang giat amat dia udah balik ya. Kudu ganti ngaran kan dukun makan kos gitu. Asal gering baik ganti ngaran. Atuh dagang teu maju-maju ganti ngaran. Puru kurang modal. Endahan ngaran jadi sasaran. Tolol ta dukunnya. Aduh. Kenapa ini? Aduh saya dagang nggak maju-maju katanya. Woi matu harus ganti nama cek dukun, ganti ngaran. Kerja ngaran aja. Ngaran kula iya adalah kerti bapak mah. Alhamdulillah Marta. Oh nya. Marta sih ngaran. Kulantaran iya dagang sia haju teu hebat. Mundur baik ganti Bakrun tuh ganti Bakrun. Masya Allah kuari dagangna alhamdulillah maju dagang martabak ngan geringan baik jadi kuari geringan baik datang deh kadukun ikir ieu ngaran Marta dagang teh mundur baik barang ganti ngaran Bakrun tah kuari kurang mang Bakrun dagang martabak maju ngan geringan bae hitung-hitung dah hijikeun jadi kurang martabak Bakrun. Jadi kuari ngaranna martabak Bakrun. Alhamdulillah dagang na maju dagang martabak geringan teh ngan moal kebal pae. Tah dukun ka pagaweanana sial tah dukun. Iba Bopi. Nah, kejar set 2 jam 3 jam 4 jam encan aya kene bae. Ya. Kemana ieu si Bopi? Eueuh. Ya ot. Atuh Ki Zaid tandang kaleuweung dula deule bareng kapanggih-panggih sore aya kijangna geus pae. Ya iya oregana paeh kijang tah
ikan jadi masalah. Andai kata aya anjing pelacak ku Zaid dikencarkeun titah moro Kijang aiheg ieu anjingna eueuh Kijangna ge eueuh walau gobaanul kalbu lamun anjing tukang moro nu dikencarkeun ku Ki Zaid eueuh teh jeung kijang mah eueuh 5 jam genep jam eueuh sampai ka sore eueuh bae barang diteang teh kaleuweung kapanggih summa wajadahu mayitan kapanggih kijangna paeh tak ieu statusna haram apa halal lain dibawa ku anjing kan ai moro mah benang dibawa kan dijingjing baik hirup atau paeh dibawa itu diseret dibawa anjingna balik ku urang diteang kaleuweung aya kijangna ngan paeh statusna haram apa halal Masya Allah karim tuh Walau gobanul kalbu wasyid lamun ti pandangan mata Ki Zaid anjing jeung kijangna sebagai borwanana aiheg cuma wajadahu maitan kapanggih teh paeh si kijang nu diborona aruma hukumna haram sebab aya kemungkinan hiji nu mandak diharamkeun teh aya kemungkinan mungkin paehna lain ku anjing boroan hiji aya kemungkinan penuh sejen tambah paeh nomor kedua ya kemungkinan teh ieu bisa bae ngadu jeung anjing kemudian bisa kadatangan deui ku hewan-hewan anu sejen atawa mantas ngadu jeung anjing diboro boga kekuatan nyana hajinya lompat nabrak tangkal kayu berarti paehna ku sebab nabrak tangkal kayu sababaraha kemungkinan geus kulantaran aya sababaraha kemungkinan geus diputus haram hukumna beres geus ulah hese haram lamun aya pasalaki leungit pamajikan biasana salaki teh balik ai ieu mah 3 poe teu balik ieu kan pelacak sarua bae